Kecap panganteur. Dina basa Sunda aya nu disebut kecap panganteur. Boh kecap panganteur pagawean, boh kecap panganteur kaayaan. Ieu kecap panganteur teh gunana pikeun ngantebkeun caritaan. Amdahar barabat nyarita, barakatak seuri, baragadal ditaranjang, bek dahar, bledug ditu, belewer maledog, berebet lumpat. Berengbeng lumpat, beretek lumpat, berewek soek atawa soeh, biur ngapung, blak nangkarak, blok bahe, blug labuh, bluk nangkuban. Brai bentak, brai berang, brai caang, brai muka, breg hujan, breh ebreh atawa katenjo, brek gering, beret pegat. Brus mandi, burusut ngising, bus asup, cakakak seuri, cat unggah, cedok nyempah, ceg nyekel, celengkeung ngomong atawa nyarita, celengok nyium. Cep tiis, cer kiih, celeukeuteg seuri, cikikik seuri, celak tumpak, celeng ngacleng, celik murag, barang anu leutik, cong nyembah. Cerot nyiduh, daradad nyarita, deker dahar, deker digawe, deregdeg lumpat, dug sare, ereule terab, gampleng nampiling. Gantawang nyarekan, gap nyagap, gaplok nyabok, gebut labuh atawa ragrag, gedig indit, gek diuk, geleber hiber, geleser maju, ger surak, ger gelut, ger hujan, gewewek ngegel, gok paamprok, kuledag ngedeng, hing cerik, jedak diadu. Jedug tidagor, jep jempe, jep jempling, jeprut pegat, jeleng luncat, jol atawa norojol datang, jerut turun, jung nangtung, kecewer kiih, ker kerek, kerowek nyekel, kop nyokot, korejat hudang, kuniang hudang, lar ngaliwat, lat poho. Leguk nginum, lek neureuy, leos indit, leong palid, lep teuleum, les leungit, luk tungkul, nging atawa ngeng ceurik. Ngong tembang, ngong adan, nyah beunta, nyeh imut, nyel amek, nyot udud, orolo utah, paralak hujan. Padang heul keheul, plenyun udud, pletok potong, pes pareum, pluk murag, pok ngomong, pelonyon coplok, pudigdig amek. Pung ngapung, rap di baju, reg eureun, regot atau rot nginum, rengkenek nigel, rep tiis, rep jempe, rep peureum. Rep poek, sebrut narajang, sedut atawa dut hitut, segruk ceurik, sirinting atawa sirintil nyamperkeun, sup asup, terekel naik, tret nulis. Kecap panganteur pagawean anu dicokot tina engang tungtung kecap pagawean nana. Bring ngabring, breg ngambreg, brus diabruskeun, bus abus, cat mancat, ceb nanceb, celak ngecelak, celeng ngacleng. Crot ngecrot, cur ngucur, gen nagen, gog nagog, jeleng ngajleng, jog anjog, jung dijungjungkeun, les ngiles. Lol ngelol, luk ngeluk, lep
ngelelep, prok amprok, pung ngapung, pleng ngampleng. Sot dilesotkeun, sup asup, sep disesepkeun, tel antel atawa paantel, teup neuteup, teup euteup, trok ngetrok. Sementawis sakitu nu kapihatur antos pangajaran basa Sunda bagian kedua. Kanggo kamajengan urang sadayana atuh tong hilap di subscribe, like, oge di share. Upami aya patarosan ngeunaan basa Sunda tiasa diserat di kolom komen. Hatur nuhun.